Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo besi. Ini diomongin. Tepang di saran pribados. Geli Garut. Geli Sumedang. Aya tembang nak hampura. Hampura. Sawain badai ngarojo di antos. Di antos di mana kang? Tengkolan. Beri ngopi ya. Budai. Bulan anu katembung sapotong, bentang singkaratit narembongan, maturan hate nutungaran, alatan dipegat cinta. Nalangsa diri ukur sumerah kagusti mugi singkiat nandangan lara lamun segnya iya karama kuring kungsi milampa dosa ampun gusti say. Kemana nih angana maneh nanu kungsi kukuring dinyanyari hampun mana
nanu kungsi ku kuring dinyanyari hampura. Hampura bos, ya. Nyanakan, hatur nuhun. Asami-sami, hampura.